pesen ti emak jeung ti bapa teangan pipa majikaneun atawa pisalakieun mah anu bisa narimakeun kakurangan urang. Leutik gedena pangala urang bisa ditarima. Nu sabar dina kasusah, nu ulah ngaraja keur bagja, dan nu ngaranna sukses teh lain dina kudu sagala boga. Sukses bisa jadi dina sukses urang ngajaga keluarga, sukses dina urang ngadidik anu jadi pamajikan, ngadidik budak. Intina hirup mah kudu daek meurih heula. Eueuh jalma nu langsung insan sagala boga. Kabeh ge kudu dibarengan ku usaha jeung ngadoa kanu nyiptakeun urang. Tinggalkeun nu sakirana ngaragukeun, pajuan nu ayeuna dirasa ngayakinkeun. Ragu ukur ngagokan, tapi ku kayakinan geus pasti aya dina kalancaran. Bangga ku pangabisa, lain bangga ku sagala boga. Nu susah cantang tu lemah, nu boga cantang tu sagala bisa. Kade ucap saur teu kudu dijaga, ulah sampe ngaraheutkeun hate jelema bisi cilaka akhirna nu malik ka dirinya lira.